Hadrotal Mukarromin wal Muhtaromin, para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat, sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peryogi kauninga iradatna Allah menurut ahlus sunnah wal jamaah, eta sanes deui sareng parentahan Allah, sanes deui sareng ridho na Allah, sanes deui sareng ilmu na Allah. Benten de, benten deui, sejen de, sejen deui, masing-masing sewang-sewangan eta teh nu opat teh antawis irodat, amar, ridho, ilmu, leres, leres, sumuhun. Namung perkawis anu sae nu dikarepkeun ku Allah Subhanahu wa Ta'ala eta jelas diridoan ku Allah. Leres. Kasaean eta diridoan ku Allah. Sajabi na diparentah teh deui diridoan ku Allah. Sajaba na dikarepkeun oge diparentah, oge dirido, diridoan. Sagala rupa perkawis bade awona atanapi saena, bade saena atanapi awona, eta sadayana dikarepkeun ku Allah Subhanahu wa Ta'ala, diuninga ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teu setiap perkawis diparentah ku Allah, diridoan ku Allah. Anu diparentah sareng anu diridoan mah anu sae wungkul. Innallaha la ya'muru bil fahsya. Sayaktosna Allah Subhanahu wa Ta'ala tara marentah kana kanaonan, kaawon, kaawonan, kana kagorengan, kana dosa, kana maksiat, kana kasalahan. Leres. Nya kitu ridona Allah. Allah moal ngaridoan kajabi kana sae, kajaba kana kasae, kasaean. Leres. Moal rido kana awon, kana kaawonan, kana kanaonan, kagoreng, kagorengan. Leres, leres. Numawi mugia sagala rupi na urang dipikarido ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin. Mugia sagala galak na urang ucap rengkak tingkah paripolah urang, sing didama ucap rengkak tingkah paripolah anu sae, ucap rengkak tingkah paripolah kalakuan anu hade, anu dipikarido ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Benten sareng tekad mu'tajilah. Cek mu'tajilah mas setiap nu dikarepkeun ku Allah, diparentah ku Allah. Leres. Bahkan cek mu'tajilah parentahan Allah teh, iradatna Allah teh, iradatna Allah teh, parentahan Allah teh, teh iradat sareng parentahan teh, eta ken, kene. Setiap nu diparentah ku Allah, dikarepkeun ku Allah. Setiap nu dikarepkeun ku Allah, diparentah ku Allah. Leres. Sumuhun. Da mu'tajilah matekad na nekad ken maranehanana mah bahwa nu dikarepkeun ku Allah mah sae wungkul goreng mah sanes karep sanes karep Allah. Kade urang mah wajib nekad ken kana rukun iman anu kasabaraha kagen kagenep, kedah iman kana qada sareng naon qadar khairihi washar rihi minallahi ta'ala. Leres.
boh saena atanapi awona eta sadayana oge ti saha ti Allah sadayana oge kodok ti Allah sadayana oge panangtosan panangtosan Allah sadayana oge karep Allah sadayana oge ditangtoskeun ku Allah kodarna buktosna sadayana oge didamel ku Allah damelan Allah leres mohon sagala-gala teu aya nu kaluar tina karepna Allah teu aya perkawis anu aya tampak didamel ku Allah subhanahu wa ta'ala. Leres teu aya sang pencipta nu salian ti Allah. Lamun goreng dikarepkeun sanes karep Allah dikarepkeun ku salian ti Allah. Lamun goreng sanes damal Allah tapi damal perkawis anu salian ti Allah berarti aya sang pencipta nu salian ti saha Allah. Leres teh, leres teh, sumuhun. Nah piraku deui Allah ngadamel goreng ka makhlukna. Nah pake teu piraku. Nah make piraku, leres. Wal maliku yatasarrafu fi milkihi mai yasha. Allah teh pan anu ngamilik kana ieu jagat raya, kana ieu alam semesta. Karena ia alam semesta sedengken anu ngamiliki mah anu boga eta kumaha karep kanu di pika boga na da sagala rupa ge saur Allah tenu aing leres kumaha aing we rek dikitukeun rek dikieukeun leres ta leres ta nu ngamilik mah nu boga sakarep-karep dina anu dimiliki na leres teh urang boga sesuatu urang boga lauk pamatea mah nu hiji mah bogo bogo terang nu hiji mah arwana kusabab urang resep kana bogo tepati resep kana arwana bogo mah dipupus ti ku urang teh leres didamadam didamadama dipangmeulikeun tempatna oge tempat anu istimewa dipupuju dipupujukeun nya make karang laut batuna oge batu anu mahal anu warna naon warni cai na oge disaring bersih selalu selalu bersih disadiakeun setiap saat kahakananana tanpa olat leres diperhatikeun pisan kadaanganna oge parabna oge parab nu pangnaona mahana danaon tea resep resep tea leres teh ditempoan saban us saban usik ditinggalian saban menit henteu mah saban detik leres teh ditinggali belenyeh seuri tingali belenyeh seuri ku sabab naon tea resep ari kana arwana mah teu pati res bahkan ngewa sebel ningali naoge hayang naon hayang ngokos nya numatak arwana mah kerewek ditewak naonana punukna tuluy dibebeutkeun geus dibebeutkeun teh eukeur aprek-aprekan teh digejlig leres digejlig sirahna nepi ka penyet teu cukup nepi ka dinya eta arwana dibedel naonana pejitna geus dibedel pejitna tuluy diudulkeun sakabeh pangeusi naona beuteung beuteungna dikodekan nepi ka seet dikuras sakabeh pangeusi beuteung beuteungna leres kitu tos kitu dikerik kabeh naona
sisit sisit nak beres sakitu teu acan teras dinaona digerihan nya digerihan dicewol dicokot naona asang asang na nyerieun teh tah kira-kirana nyerieun teh tah kira-kirana upama teh mah eceuk arwana teh aduh tulung ampun kuring tetong dikaya-kaya kieu leres digubris moal digubris moal moal leres kumaha aing weda sia boga naon aing pan kitu lamun aya nu protes di waro moal cek nu protes teh kang akang mah teu adil. Nah, ari bogo nepi ka dipupus ti dipupu, juhkeun ari arwana dikaya-kaya kit, kitu. Meureun ceuk urang teh kumaha aing we. Leres, lauk-lauk saha? Aing. Hate dipiara-piara ku aing. Dibedelan ku aing. Leres teu? Heeh. Digoreng ku saha? Ku aing. Nah urusanana jeung sila silain pan kitu panginten cukup geus di sisit geus di gerihan cukup cukup teu acan dibacem dinaonan diuyahan sia oge geus dikerik geus dinaon sisit nya geus digeri gerihan tuluy diuya ripuh eta jelas jiga anu ngewa kacit kacida geus diuyahan teh dinaonan dicukaan eueuh cuka ditomat ditomatan sia oge eta cukup sakitu teu acan teras dinaon digorengnya geus digoreng diteuneun kana naon kana tobas nu aya sanguan aya samol samolan hample dinaon dituang digegelan jiga nu banget amek leres teu digegelan teras diteleng diparabkeun geus lila teh ka mana deui kalau deui dipancili dipancilingan gitu ber kitu nya mun aya nu protes teh kumaha aing we lauk-lauk aing teh Allah oge kitu nya mugia urang sadaya sing dipikanya ku Allah amin sing aya dina rahmatna Allah amin sing tebih dina bendukna Allah amin sing tebih dina bendukna Allah amin kitu nya sumuhu da perkawis teh eta aya opat makhluk teh ngetang kana irodatna Allah eta aya opat perkawis aya opat rupi mana nu opat teh kahiji perkawis teh aya anu dikarepkeun ku Allah diparentah ku Allah diridoan ku Allah sapertos mana sapertos iman najalmi anu diuninga ku Allah kana tetepna iman di eta jalmi imanna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala an leres imanna Sayyid Abu Bakar teh dikarepkeun ku Allah ditangtoskeun ku Allah diparentahkeun ku Allah da iman Said Abu Bakar teh atas sabab diutusna Gusti Rasul leres ta sumuhun oge diridoan ku Allah diuninga ku Allah diuninga sagala-gala oge ku Allah teu aya nu teu diuninga ku
ku Allah pibakaleunana eukeurna leres saha galak-galakna tek-tek bengek bengekna nya janten dina ieu perkawis kumpul opat hal karep irodat parentahan amar ridho sareng naon ilmu leres leres kadua na aya perkawis teh anu dikarepkeun ku Allah kadua perkawisna aya anu diparentahkeun ku Allah dikarepkeun ku Allah ieu atuh eta mah kaduana perkawis teh aya nu teu dikarepkeun ku Allah teu diparentahkeun ku Allah teu diridoan ku Allah subhanahu wa ta'ala lalawanan tina anu neme leres teu aya iman teu aya iman teh nyaeta naon kufur di Said Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala an leres kufurna Said Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu eta teu dikarepkeun ku Allah teu diridoan ku Allah teu diparentah ku Allah subhanahu wa ta'ala ieu mah teu aya sadayana teu dikarepkeun teu diparentah teu dinaonan teu diridoan naon teh kufurna Said Abu Bakar teu dikarepkeun nu mawi henteu aya teu aya iman Said Abu Bakar teh upami ditimbang seung imana sareng imana sakabeh makhlukna Allah Subhanahu wa taala sakabeh pangeusi ieu alam dunya timimiti naon sareng sadayana pangeusi ieu alam dunya masih kene berat Said Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala an imana Said Abu Bakar teh lamun ditimbang jeung imana sakabeh makhluk pangeusi ieu alam dunya nepi ka kiamah masih keneh berat Said imana Said Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala an. Jadi kufur di Said Abu Bakar teh sama sekali teu aya da teu dikarepkeun ku Allah leres jelas teu diparentah ku Allah subhanahu wa taala da Allah mah tara marentah kana kanaonan ka awon kawona pan kupur teh awon kahartos bu kupur di saha teh Abu Bakar teu dikarepkeun nu mawi henteu aya teu aya teu diparentah da kupur teh goreng Allah mah tara marentah kana kagoreng kagorengan oke teu dipikarido ku Allah da Allah moal mikarido kana kaawon kaawona leres tah ieu mah teu aya sadayana leres kumaha diuninga teh ku Allah diuninga eueuhna teh eueuhna naon kufur di sayyiduna wa karimuna wa habibuna Said Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala an nya mohon sabaraha tah dua nya katiluna aya perkawis teh dikarepkeun ku Allah tapi teu diparentah sareng teu diridoan saprotos mana saprotos iman dijalma anu teu diuninga ku Allah kana ayana iman di eta jalma leres nu diuninga ku Allah teh kupurna leres nu diuninga ku Allah teh teu aya nanaon iman leres kupurna jalma anu diuninga ku Allah kana aya na saha aya nanaon kupur di eta
di eta jalma anu diuninga ku Allah Subhanahu wa taala kana teu aya na iman di eta jalma. Lepat bahasa na ulah nyebatkeun teu aya ka Allah mah. Da sagala rupa oge diuninga ku saha? Ku Allah. Kupurna jalma anu kauninga ku Allah kana tetepna kupur di eta jalma. Kupurna jalma anu diuninga ku Allah kana teu aya na iman di eta jalma. Nyaeta kupurna saha? Abu Jahal. Kupurna Abu Jahal teh dikarepkeun ku Allah. Leres. Da goreng oge panangtosan Allah lain naon wungkul. Awan wungkul. Da eueuh nu ngarepkeun nu boga katangtosan salianti saha? Salianti Allah. Leres teh? Mohon dina tekad mah kedah kitu urang nekadkeun bahwa goreng oge didamel ku saha? Ku Allah. Da eueuh sang pencipta nu ngadamel salianti saha? Salianti Allah. Teu meunang sote ngais nadkeun goreng dina bahas bahasa da urang kedah gaduh etika tata krama ka Allah Subhanahu wa taala. Leres. Sumuhun. Jadi kupurna Abu Jahal teh dikarepkeun ku Allah. Tapi teu diparentah. Nu mawi Gusti Rasul teras-terasan dakwah ka saha? Abu Jahal, orang pertama nu diajak iman, nu dipasihan terang terjadi na Isra Mi'raj teh sanes Said Abu Bakar As-Siddiq, tapi Abu Jahal. Leres teh? Leres teh? Sumuhun. Nya. Di kumaha namanya teh? Dikarepkeun tapi teu diparentah da Allah mah marentah teh kana kanaonan bae, kasayan bae. Oge teu dinaonan, teu diridoan. Eta kasabaraha? Katilu. Leres. Kaopat perkawis teh aya anu teu dikarepkeun tapi diparentah jeung diridoan. Sapertos mana? Iman disaha di Abu Jahal. Leres. Iman di Abu Jahal teh teu dikarepkeun, nu mawi henteu aya, tapi diparentah ku Allah. Nu mawi ngutus Gusti Rasul oge sareng diridoan. Nya. Janten amar sareng rido, mah parentahan sareng rido, eta identik. Nya. Setiap nu diparentahkeun ku Allah diridoan ku saha? Ku Allah. Leres. Janten perkawis teh aya sabaraha? Aya opat. Nya.